Pemirsa sekedapan di video baris di kawitan. Nanging ulah hilap ditekan tombol subscribe na like, komen, jeng share hatur nuhun. Pasang ting ade-ade malah ketinggalan saya sebab betul kabebende kembang ros berem Pak Haji Kimon Sulaiman kembal kolot hiji ciri tilam kasono pang jerung hasin uliwo yang kerbatur bisa nepung kembang nos bereng ibu hajah maesaro gempol kolot hiji ciri kereta tonde makaran asi mane ma gumulung saku curetang tung kemangror pada nuena nuaya di Bataman di Cawang di Kangang jarara kembang nos berem acang pasir Tanjung dipasang di hade-hade malarekat tingan saya sebab bekel KPPND kembang nos berem neng iis Asia kempol kolot hiji ciri tilang kasono pangjurung asih nuliwung Pak Haji Kimono Sulaiman gempal kolot kerabatur bisa napungkeun kembang ros berem hiji ciri tonden ibu hajah maesaro kempol kolot makaran nang asih manehna iya gumulung sekujur tangtu kembang nos berengem dipasang ti hadeng acan pasir Tanjung Deui makarana asih manehna kerebatun bisa nepungkeun Thank you.
ting harita pasakuring jeng manehna waktu patuker carita mere janji jeung supaya nopino buka endahan mikeun asih numungkaran duaan ngumbar lamunan hayang hirup sauyunan jaka nikmat turiat tersangka bet bisa pegang orang miyuni balebat ngan ukur mata tibelah si kuring nu dibikin tanyana geuning leungit oreng peuting panungtungan peuting harita anu mawa kabagjaan kasih dedeh katresna hese makalir kenangan lila pisan rek yang larang nyeri peri salamina panutan geuning tersangka anjeun geus boga gantina pamirik mangga pamirik kamana kawi Amerika man kawi cep kepo anu bageur nyumponan wirah matahari dina sagala sok leuwih acan pasir Tanjung menentak nyiksa kana diri duh dina sagala sok leuwih pahaji kimona Sulaiman gempol-kolot menentak nyiksa kana diri kusa dina mumunggah ngarambat kibaong sadewa talaga sari daunan hiye rumasa salah sorangan kang lili pasir Tanjung mikahayang bakja deung lamun jauh hese ngajul mon mon tangna kang
sapri pasir Tanjung mono-mono canghe seno warna lamun jauh hese nyusul tawasa kabinean geningan palurah narati kempol kolot tawasa kabinean. Ayana duka di mana Wasim Kalijati, ayana duka di mana. Mojang kota endah
bojang nang nandang tunggara. Pangiohan kolong sasa tika pundung ayana duka di mana, ayana duka di mana. Mojang nung ngandung carita ngan kari bosateng kali jati catatanan sikap sirina Gusti.